rumasa sok jadi jelema pohoan. Bener. Tahun kamari aya muludan aya. Kiai nggak bahas naon. Poho gitu geus tong kebel-kebel sing ngahuleng. Ngesal ke nuanana. Kos nu heueuh we mikirang. Mugi sia tahun kamari teu hadir sia. Pohoan. Makana tahun ayeuna muludan deui sababna tahun kamari pohoan. Lumayan boga dalil goler. Bisa aya jelema nyelap di dia anti muludan ngaharamkeun muludan nanya di jalan. Bu, kamarana ngabring muludan. Beuki keneh muludan, beuki. Naon dalilna? Pohoan. Eta jawaban singkat padat nyeletuk enak. Atuh jeung nu kitu mah tong loba ngadu dalil ke bobo sungut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naon sababna? Heueuh panen. Laukna loba, usupna seukeut, jejeurna kuat ngan teu make eupan menang lauk moal. Naon sababna? Menang sodal. Heueuh panen. Menang lauk moal. Naon sababna? Sabab lauk teu beukieun kawat. Eupan useup tina kawat. Ceuk lauk wah useukeut bahaya. Sok sia usupna bungkus ku cacing, bungkus ku eupan, menang lauk. Menang, da kawat seukeutna disumputkeun. Gede jeung leutikna lauk tergantung eupan. Eupanna cacing cau. Nu beunangna naon? Beunteur. Wah, ya barakadon kabinuangeun, nguseup di tengah laut. Eupanna ge tongkol sigede bitis, nu nyamber hiu. Yang nungusuk dan dilegleg eueuh. Pan loba jelema ayeuna hayang mudah rezeki, gampang usaha tapi teu daek ngeupanan. Sodakohna eueuh. Sok ayo. Ieu sing jadi eupan sodakoh urang, Allah ngadatangkeun rezeki ka urang sadayana. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Wabil khusus para alim ulama, para kiai, para asatid punten simkuring menta heula kursi plastik aya ieu mah mewah teh nu biasa bae nu biasa. Aing mah jelema biasa. Nutas tah ieu mah teas. Ieu mah empuk aing teresep kana ngunyep teh. Hayang kana teas. Punten kasebuan ka penggeran punten ya. Apunten. Da ku panitia dititah ka dieu atuh. Naon bongkar ku sia beusina tanggal caur ai kahalangan mah ai. Protes awewe teu kadeuleuh beungeut aing meureunang kahalangan ieu. Atuh bongkar beusina tuar ku sia ka dinya. Tak gitu atuh pira ku aing ngagotong kursi ka ditu. Nges. Aing gaduh ini luar banget aing ka mana? Aya. Geneuk kan? Puas. Aleh ya kitu. Wabil khusus para alim ulama, para kiai, para asatid, guru-guru urang sadaya nu sami nafahat deui haflah mubarakah. Nu galintang kusim kuring di hormat. Tur urang doakeun para ulama, para kiai, para asatid sing diparanjangkeun umurna. Sing ditambah-tambah sehat wal afiat, tambah-tambah barokah ilmuna, tambah-tambah bilik rezekina, tambah-tambah istrina. Kunaon riweuh. Astagfirullah. Nya teu kudu riweuh atuh, setujunya amin, lamun teu setuju ngajedog bae. Itu nini geus jalan ngaprek amin teu jadi kunaon. Ngagok. Ieu lalaki setuju lalaki. Setuju. Ibu-ibu setuju? Pasti. Teu kudu riweuh. Kan doa nu terakhirul hawaga. Daripada kula turun ceramah dicekek nini. Penting para ulama, para kiai, para asatid panjang umur, sehat wal afiat, berkah ilmuna, berkah rizkina. Dipaparinan turunan saroleh soleha anu mampu neruskan perjuangan anak, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bilusus aparatur pemerintah baik sipil TNI Polri kersana palurah pesta jajaran anak nu sami kusim kuring dipehormat doakeun sing dijadikeun pemimpin anu amanah. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Ayo orang sami-sami manjatkan puji syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat salam muga tetap salawat naku Allah dilungsurkeun ka junjunan urang sadayana
habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kepada duriyah-duriyahna, kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabi'in, atba'u tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, kepada pengikutna, khusus urang nu hati di tempat. Mudah-mudahan urang sadayana masing kenging syafaatul uzmana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ningali di dia aya baligo, aya banner di dia. Punten, banner baligo nu ngajeblak dina panggung lain sakadar hiasan dinding panggung lain. Tapi secara tidak langsung aya pesan tertulis di panitia, pesan kamu balik. Kadang-kadang sok aya mau balik teu maca-maca acan tema. Sedengkeun ieu tema nu dipasangkeun teh jerih payah panitia. Nyetakna ge teh gratis make duit, cik atuh hargaan panitia. Yo kita belajar menghargai jasa orang lain, jangan pintar memakan jasa orang lain. Sing pintar nyieun jasa ka batur, ulah pintar ngadaharan jasa batur. Bener teu? Taya jasa panitia hargaan kumu balik keun teu dijelaskeun ge pang macakeun atuh ameh bungaheun. Panitia satahun nyetak ieu teh. Tempo foto aing nepi ka burak kitu. Ada molotan kitu foto aing nyetak. Wah kacau nu ngeditna salah ya. Protes ku aing jadi serem ka aing neuleuna eta. Ieu mingkeun aki-aki eta aing bener. Ada jebleh ka aing teh. Wah bener panitia protes ku aing eta. Di dieu aya tema urang pamacakeun karunya menangieun panitia di luhur aya kalimat peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1442 Hijriah. Kita tingkatkan iman dan takwa untuk membentuk pribadi yang berakhlakul karimah. Kamis tanggal 29 Oktober 2020, 12 Rabiul Awal 1442 Hijriah. Alamat Kampung Cisarap, RT 003 RW 005. Desa Cisarap, Kecamatan Wonosalam, Kabupaten Lebak, Banten. Mubalik aing. Gatuh kudu kabeh sia teh. Tolong menghargai jasa orang lain. Jangan pintar memakan jasa orang lain. Leheung we aing geus dibaca mah ceuk panitia. Teu cuma-cuma aing masangkeun banner di hargaan. Bungaheun panitia. Ieu maneh panggung buak-buak ka ditu, buak-buak ka dieu. Deuleu tema. Karunya panitia. Lain hiasan dinding panggung lain, tapi aya pesan tertulis. Tah mau balik bahas ieu itu meureun. Makanya urang papai heula ngahargaan panitia karunya. Di dia aya kalimat peringatan. Ieu kalimat peringatan mimilu bae. Kerajaban miluan. Peringatan Isra Mi'raj. Muludan miluan. Peringatan Maulid Nabi. Muharram miluan. Peringatan tahun baru Islam. Ramadan miluan. Peringatan nuzulul Quran. Peringatan selalu mimilu bae. Berarti kalimat peringatan hiji kalimat anu spesial boga makna pikeun umat Islam. Naon makna spesial peringatan Asep? Dina kalimat peringatan ngabogaan 3 makna. Hiji, makna peringatan aya nu diinget-inget. 2, makna peringatan aya nu diingetan. 3, makna peringatan aya nu boga ingetan. Ya, urang bahas we kalimat peringatan deh lah nu aya di dieu. Hiji, naon cenah? Tuh kan sakieu teh make salon aing ngomong ieu teh. Aya nu diinget-inget. 2, aya nu diingetan. Beda eta hartina. 3, aya nu boga ingetan. Hiji makna peringatan aya nu diinget-inget. Timbul pertanyaan, saha Asep nu diinget-inget? Nu diinget-inget nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad. Ieu nu keur diinget-inget ya ku urang ya. Nah Nabi kudu diinget-inget supaya tambah kekuatan iman jeung cinta urang ka Kangjeng Nabi Muhammad. Nah Nabi kudu diinget-inget supaya urang mampu nyontoh kana ibadah-ibadah na Kangjeng Nabi Muhammad. Nah Nabi kudu diinget-inget supaya urang mampu nyontoh menteladani kana akhlak-akhlak mulia na Kangjeng Nabi Muhammad. Nah Nabi kudu diinget-inget supaya Nabi inget ka urang ke yaumil mahsyar ngagero merekeun syafaatna ka urang sadayana. Amin.
hayang menang panggero nabi ke poe kiamat sing rajin inget ya ayeuna ka nabi cara naon sing loba nyebut ngaranna kumaha sholat hiji tamakna peringatan aya nu diinget-inget nyata Kangjeng supaya tambah iman cinta urang ka Kangjeng. Dan jujur memeh ini ka dia tekan perang heula ieu jiwa teh dina jiwa urang aya roisuddin aya roisun nafsi cek ulama ahli sufi. Dina jiwa manusia aya dua presiden anu perang setiap saat. Hiji anu disebut roisuddin pemimpin agama anu dikendalikan ku iman. Anu kadua anu disebut roisun nafsi pemimpin nafsu kadang-kadang dunia setan milu ngendalikeun. Cek nafsu tadi memeh indit ka dieu are ka mana euy iman ngajawab muludan cek nafsu ulah tipi kerame ayeuna cek iman tipi mah isukan gaya deui tapi jeung muludan cantang tuh umur aing panggih jeung muludan tahun hareup mengpeng aya kesempatan aing muludan bae hebat eta iman nafsu mah halangan deui tunduh dina muludan mah mending di imah molor iman ngajawab keun bae tunduh oge bari muludan bari molor sabab kiai sering ngajelaskeun molorna jelema ngaji tetap menang ganjaran mantak dalil eta dipapake bae ku si eta mah tiap ngaji molor bae keun ulah diganggu bisa anu geus sare tong diganggu keun bae bahkan kula mah resep lamun kula ceramah nu hadir kabeh sarare berarti kula balik teh kanyahoan eta nu penting panitia ulah sare eta nu penting atuh panitia sare aing ka mana ngokot bakul nafsu ngahalangan deui ulah lapar mending di imah tinggal ka dapur iman ngajawab keun bae lapar oge sabab aing ngadenge panitia ngejo atuh apa aku teu ngejo pasti jadi iman anu menang alhamdulillah ditambah ku cinta dalam teu cinta ka Nabi moal kadari moal jujur hati orang ngajawab tidak ada lagi manusia yang paling kita cintai cuma Nabi betul tidak ada lagi manusia yang paling kita sayangi cuma Nabi betul hidup tanpa ada Nabi akan terasa sengsara hidup tanpa ada Nabi akan terasa hampa hidup tanpa ada Nabi akan terasa sunyi betul karena cuma Nabi yang kita cintai, cuma Nabi yang kita sayangi. Betul gak? Cuma Nabi. Kamu. Ini baru nunjuk ke aing. Wah, salah maca pelet aing jadi. Kunon jadi ini nu ngait ya. Cuma Nabi. Cintaku di dunia ini cuma sayangku di dunia ini tanpa hampa ku rasa dunia ini tanpa sunyi ku rasa dunia ini barang nes mun bisa nih ulah miluan eta ya perubahan suara eta sorasan ngadeg-deg cuma eta saha isin kena aing cuma Nabi yang kita cintai, cuma Nabi yang kita sayangi. Hidup tanpa ada Nabi akan terasa sunyi. Mudah-mudahan orang dapat syafaat. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Makna peringatan anu kadua naon Asep? Aya nu diingetan. Saha nu diingetan? Urang nu halal hadir. Nah, urang make kudu diingetan. Sabab urang marumasa sok jadi jelema pohoan. Bener. Tahun kamari aya muludan aya. Kiai nggak bahas naon. Poho gitu guys, tong kebal-kebal sing ngahuleng ngesal ke nuanana kos nu heueuh we mikirang mun sia tahun kamari teu hadir sia pohoan makana tahun ayeuna muludan deui sabab nu tahun kamari pohoan lumayan boga dalil goler
bisa aya jelema nyelap di dia anti muludan ngaharamkeun muludan nanya di jalan bu kamarana ngabring muludan beuki keneh muludan beuki naon dalilna pohoan eta jawaban singkat padat nyeletuk enak atuh jeung nu kitu mah tong loba ngadu dalil ke bobo sungut pan aya wae menyelap Islam segelintir umat Islam nu masih ngaharamkeun muludan ngajarkeun muludan bid'ah dolalah sesat eueuh ti dituna sangeunahna bae ngomong makana urang kudu dikuatan iman ye ayeuna geus zamanna loba ka mana-mana jurig nyeluri setan milu mijak mamake pakaian Islam ngaku Islam asup ka lemur-lemur umat Islam hati-hati jeroanana rampok-rampok iman rek ngancurkeun akidah soalna jangan ngaku namanya ahli sunnah wal jamaah tapi sok jeroanana kadang-kadang ahli salah wal gagabah jangan jebak eta supaya rungkat akidah urang hancur naudzubillah min ya saya tuturkeun guru-guru urang nu aya di lembur urang bae di dieu anu jelas masantrenna anu jelas sanad kailmuanana kitu aing ngaguru mah kudu ka jalma nu boga gur nu jelas masan supaya anu mempertanggungjawabkeun kailmuanana supaya teu salah deui urang ngalengkah mudah-mudahan sing jaga sing bisa dijaga urang iman sing istiqomah amin ulah di Banten bae Karawang di Cikampek di Lumur Gula nyelap nu kitu-kitu aya kayak kemana Kang Haji muludan eueuh ti dituna Kang Haji sangeunahna eta ngomong nyebutkeun eueuh ti dituna sok pait lamun neuleuh jelema kitu kade sia ngomongna ca bieu nya muludan eueuh ti dituna Kang Haji Aisyah ira ti ditu musingkeun pisan Aisyah ira ti ditu naon maksudna Kang Haji Aisyah maksudna naon tadi nya muludan eueuh ti dituna Kang Haji heuh ayeuna nanya siana ira ti ditu panggih jeung sasa di ditu mawa naon sia ti ditu iraha sia reka ditu deui mungkin lieur eta jelema dikitukeun kok Kang Haji jadi kitu bawana sia kitu atuh lamun mung dikitu-kitunya ulah kitu tah kitu aja kurang macan beuki mah cicing bae tolong menghargai perbedaan betul Kang Haji kamana muludan aceng moal Kang Haji kula mah keur kuliah teu diajarkeun muludan nya teu naon aya aceng kamana kula mah rek maca Quran we tadarus di imah bagus ceng tadarus di imah ame berkah ieu lembur nuhun Kang Haji kula didoakeun atuh Kang Haji nek muludan didoakeun sing meunang ilmu nu mangpaat Kang Haji amin doa assalamualaikum waalaikumsalam damai Islam da geus kitu saling menghargai perbedaan ulah asal calangat oh ti dituna atuh sia ira ti ditu pusing da binah Kang Haji naon bidah ieu perayaan dan Nabi can pernah ngayakeun perayaan maulidna make tenda make panggung sound system segala rupa memang bener can aya logika sejarah bae atuh Nabi rek nyewa sound ka mana harita aya aing ngaji sejarah coba Nabi pikir mikir ke Nabi nyewa tenda ka mana can aya sewaan berarti bid'ah Kang Haji naon bid'ah eueuh ti nabina hukumna dolalah kabeh Kang Haji sesat pokona nu eueuh ti nabina kabeh sesat bisa dibagi teh eta bid'ah teu bisa Kang Haji pokona kabeh sesat yakin aing nanya ayeuna sia aya di zaman Nabi eueuh ya dolalah hareupeun aing cekek ku aing sia bari nyanyakel HP Android aya HP di zaman Nabi oh sorry dolalah ka aingkeun teu dibikeun oh nya ieu mah lain deui Kang Haji ceuk sia tadi kabeh teu bisa dibagi-bagi ayeuna sia nu nyebutkeun ieu mah lain deui berarti bid'ah bisa dibagi ngaji tolol so mapai sejarah di zaman Nabi geus aya Al-Qur'an dikitabkeun geus aya can aya doang Quran wae di masjid di imah urang can aya di zaman Nabi masih kena aya dina dada para sahabat dihafal ku para sahabat dina kertas tulisan-tulisan yang nyebar di mana-mana can dihijikeun can digali asbabun nuzul sebab-sebab diturunkan can aya patah kasroh PS domah can aya ketika Rasulullah wafat Abu Bakar Siddiq wafat muncullah ide di zaman Khalifah Umar bin Khattab hayang ngahijikeun Al-Qur'an dikitabkeun dibukukeun
tekaburu Umar bin Khattab wafat manten naik Utsman bin Affan, selesailah dikitabkan, dibukukan Al-Quran sambil digali asbabun nuzul, sebab-sebab diturunkan Al-Quran. Apa iya Quran surat Makkiyah nu di Mekah, apa diturunkan di Madinah Madaniyah, digali ku para sahabat, jadilah kitab suci Al-Quran dibukukan. Ayeuna aya di imah urang, aya di masjid-masjid urang, makana eta disebut mushaf Utsmani. Bid'ah ngitabkeun Al-Quran teu aya di zaman Nabi, tapi eta hukumna wajib eta. Sok lamun teu digitukeun lieur urang maca Quran. Mana surat pertama kunaon make diturunkeun surat Al-Fil, naon ari hartina Al-Fil gajah, piraku ngaran surat Quran make aya surat gajah. Digali asbabun nuzulna, oh ti dieu. Ata Al-Baqarah naon hartina sapi bikang, piraku aya ngaran surat Quran sapi bikang. Al-Baqarah digali asbabun nuzulna, karak nyambung, oh ti dieu asalna kitu. Namun teu digali di zaman Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, atuh moal ngarti-ngarti urang. Subhanallah, bid'ah tapi wajib eta mah mengkitabkan Al-Qur'an. Jadi mushaf Utsmani saat diresmikan di zaman Sayyidina Utsman. Aya deui bid'ah mahmudah, bid'ah nu terpuji. Naon bid'ah terpuji? Kullu ma uhdisa wa lam yukhallif kitaban aw sunnatan fa huwa minal bid'atil mahmudah. Setiap perkara nu teu aya ti nabina tapi henteu bertentangan jeung Quran, henteu bertentangan jeung hadis, eta disebut bid'ah terpuji. Ngarayakeun Maulid Nabi doang kieu can aya ti nabina bid'ah tapi mahmudah terpuji. Naon sababna? Sabab eusina ieu perayaan keur ngagungkeun Kangjeng Nabi Muhammad. Sedengkeun ngagungkeun Nabi dititah ku Quran. Falladzina amanu bihi wa azzaru wa nasaru wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. Wallahu a'lam bimuradi. Maka sanaya jalma nu iman ka Rasulullah, jalma nu ngagungkeun Rasulullah, jalma nu nurungan syiarna agama Allah, naon nu ditulungan ku muludan, syiarna tolab ilmu, nu biasana rutinan minggonan paling loba 30-40, tapi ku muludan ieu jamaahna di dieu jadi ngadadak ratusan ribuan. Alhamdulillah ningalikeun syiarna agama Allah. Wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah, jeung eusina muludan teh nurut kana parentah Allah. Naon nu diparentahkeun ku Allah? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ngahiji umat Islam di jalan Allah ulah pecah belah. Kumuludan jadi ngahiji, sabab kula yakin waktu pilpres, waktu pilkada, waktu pemilihan lurah baheula beda-beda ieu pilihanana, bener. Tapi kumuludan mampu dihijikeun, sabab dina muludan teu mamawa beda partai, teu mamawa bendera ormas, teu mamawa bendera organisasi. Hiji nu dibawa bendera dina muludan ukhuwah Islamiyah di atas segala-galanya. Betul? Silakan Anda senang warna hijau, warna merah, warna kuning, warna hitam, silakan, masing-masing demokrasi. Tapi kumuludan hiji bendera urang ukhuwah Islamiyah eta nu tetep dijaga. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ulah gara-gara beda kaos kiai jeung kiai ribut. Nu dipilih mah geus ucang-ucang di kursi goyang ngedukan duit sidang. Kiai na geuring teh dilongok-longok. Bener teh? Ulah kitu-kitu teuing, geus mah geus bae, ngagabung deui babarengan. Bener teh? Panjangkeun deui silaturahmi, jaga kekuatan insyaallah. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, Rajaban rek muludan cangkangna eta mah da eusina mah geuning ngagungkeun Kangjeng. Jadi tidak bertentangan dengan Quran meskipun raramean perayaan kieu bid'ah eueuh ti nabina, tapi lamun dipigawe menang ganjaran. Saur Syekh Jalaluddin Asyuyuti tentang perayaan Maulid Nabi, ya minal bid'atil hasanat allati yusabu 'alaiha sahibuha lima fi min ta'zimi qadrin Nabi sallallahu alaihi wasallam wal istibsyari fi maulidihi syarif. Merayakan Maulid Nabi adalah bid'ah, tidak ada dari Nabi, tapi bagus lamun dikerjakeun menang ganjaran. Sabab eta jelema nu muludan didorong ku rasa cinta ka Kangjeng Nabi, jeung hatena nu muludan ngarasa bungah ku lahirna Kangjeng Nabi Muhammad.
Eusina mah ngaji-ngaji keneh, beda pengajian di bulan mulut disebut mulut. Pengajian di bulan Rajab disebut Rajaban, tapi eusina mah tetap ngaji. Meng beda tempat beda ngaran, beda tempat beda ngaran, tapi eusi tetap ngaji. Doang bulu. Di mana wae nempel tetap bulu, ngan beda tempat beda ngaran. Tapi eusi tetap bulu. Dina sirah rambut ngarana jenis nama bulu-bulu ken. Luhur mata, luhur mata, alis beda tempat beda ngaran, tapi eusi tetap bulu. Nempel na bibir, kumis beda tempat beda ngaran, tapi eusi tetap bulu. Atau lamun robah jadi kawat pamajikan aing baren, digas ruku kumis aing kawat. Nempel na gado, jenggot, tapi eusi nama tetap bulu. Nempel na kelek, bulu kelek, nempel na dada, bulu dada menempel dina beuteung, nempel dina pingping, tetap bulu dina bitis oge tetap bulu. Naon aja naon hah anu kalewat PR nyiksa aing kudu nyiaran di dieu amit-amit PR leung balik muludan aya pagawean di imah tanyang ke salah ke di imah kakak tadi si Asep anu kaliwatnya. Oh, aing ge penasaran urang siaran yuk. Selamat mencoba. Beda tempat beda ngaran, tapi eusi tetep ngaji bulu-bulu wae sah. Ngaji. Pikiranna tengah bulu. Nukatilu, tina makna peringatan naon Asep? Tina makna peringatan nukatilu aya nu boga ingetan saha para panitia nu ngayakeun ieu acara. Tandana para panitia masih keneh boga ingetan. Ingat karena jasa-jasa Kangjeng Nabi Muhammad. Maaf lamun daya jasa perjuangan Kangjeng Nabi Islam moal nyampe ka urang moal. Maaf ieu teh jasa perjuangan Nabi supaya Islam nyebar ke seluruh Indonesia, seluruh dunia. Sampai Nabi memimpin perang 20 kali perang lebih, bahkan Nabi selalu jadi panglimanya paling depan. Gak sedikit dahi bercucuran darah, giginya rontok kena sabetan tombak musuh. Kenapa? Karena kalau perang Rasul selalu paling depan. Jadi udah peringati kurang itu jenderal sejati, panglima perang sejati. Waktu na perang anjeunna nu mimpin lain musuh-musuh anak buah. Waktu na menang Rizki karak anak buah titah dahar teh heula. Sampaikan Nabi sering teu kabagian kadaharan ngabelaan rakyat. Kajeun teuing aing lapar, nu penting rakyat seueuh. Itulah Rasulullah. Beda jeung jenderal ayeuna, giliran perang kopral titah perang. Jenderal jeung jablay di hotel. Lain di Indonesia, lain di Amerika kalari itu. Di Indonesia mah eueuh nu ngaku. Ya Allah ya Rabbana, inilah hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi hiji-hijina jalmi paling gede jasana ka urang. Alhamdulillah. Tah hiji babak nu kahiji dasar jeung hukumna. Atuh Asep ti mimiti iraha aya perayaan lamun eueuh ti nabina. Terjadinya perayaan Maulid Nabi secara besar-besaran setelah perang salib pertama. Sanggeus perang salib kahiji. Nam perang salib teh gara-gara pimpinan Katolik dunia ngaranna si Paus Urbanus kedua ngaluarkeun fatwa sing saha orang Nasrani rela ngorbankeun nyawa pikeun ngarebut Baitul Muqaddas di Palestina jaminanana masuk surga. Ngabring kabeh tentara Inggris datang ke Palestina marake kongkorong salib ngabantai umat Islam di Palestina. Sejarah menyatakan perang salib kahiji umat Islam nu dibantai di Palestina sebanyak 70.000 umat Islam dibantai. Perang salib kahiji Islam elek anu salamet kalalabur ka luar negeri nyalametkeun diri. Anu lompat ke Mesir, ke Irak, ke Persia, ayeuna Iran. Anu lompat ke Damsik, baheula Damsik ayeuna Syria. Nyalametkeun diri, sieun dibantai. Setahun, 2 tahun, 3 tahun, Baitul Muqaddas Masjidil Aqsa dikuasai ku tentara Inggris. Islam lemah. Diajak deui jihad sieun trauma.
Nengelikayan Islam lemah gitu, muncullah ide yang brilian dari seorang ulama ahli sufi, ulama ahli Allah, anu lahirna di Kupah. Ai Kupah teh kota leutik di Irak Utara. Ngaranna eta ulama Al-Imam Sirri As-Sitti, muridna Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal muridna Imam Syafi'i. Imam Syafi'i muridna Imam Malik bin Anas. Imam Sirri pikirannya cerdas. Cek Imam Sirri, dari carana Islam supaya bangkit jihadna kudu dikumpulkan di hiji tempat, dibacakan sejarah kelahiran Nabi, sejarah perjuangan Nabi, supaya mampu ngabakar semangat umat Islam. Cek Imam Sirri kudu muludan ya Pak. Ya ide mimitina. Dan Imam Sirri bingung. Ayeuna lamun ribuan Islam diondang, di mana nyuguhanana? Mulai Imam Sirri mentok mikiran biaya. Haita susah nyiar biaya, sabab biayana can kawin jeung Mang Dana. Jadi biaya teh pamajikan Mang Dana salakina biaya. Berarti tidinya mimitina butuh duit jang naon jang mulut. Dah jujur orang kita munafik dari rumah tangga hirup orang di dunia bener Bu, orangnya butuh doa, duit dan serah awewe amit doa mumun butuh duit atau doa butuh duit butuh mun teu butuh mah aing liar batak yang liar ke di Cikampek jauh-jauh ka dia daripada di imah aing mikir-mikir lo bahu hulang-hulang hutang geus mitnah ka aing mending liar aing ka dia sugan aing nepi maka dia aing menang amal astagfirullah kana duit wae awewe sirahna nya ih engke aing balik ceramah ti dia mah waduh doa. Astagfirullahaladzim, saya teh karek wawuh jeung aing geus mitnah bae ka aing. Ya, sorry set teu munafik, urang butuh duit, sasege butuheun. Ya iyalah, enggak ada yang serba gratis, enggak ada. Bener teh. Tapi ka modal-modal di WC umum, mayar. Pernah aing ngalaman di udag-udag kudu jaga WC. Aing teu mayar. Kudu jaga WC, pelit. Tunggu nah yang disebut pelit. Enak Pak, mayar sih, atuh ngomong ya mayar gitu. Baraha 2.000, bere 5.000, buru kembalian anak, bawa receh, modal dah ya yang gajar. Oh daripada lapor duit aing, asup dah yang gajar WC, 2.000 deh. Panyesa 1.000 tah, bro 1.000 deh lumayan, jam parkir, wah receh ji, karena hitutkan baik, hitut 1.000, bret, kanu jaga, lunas. Aisyah mah yang gratis wae. Urang butuh doa, duit. Uyuhan salakina salah labar ih. Buka pamajikan mah istilahna dengan duit Pak. Cuk ibu-ibu tong munafik si Asep da 30 duit teh moal beres rumah tangga. Emang bener tuh Bu? So, giliran salakina loba duit mah usahana maju ngadadak manja. Pamajikanna ngomongnya dicadel-cadel. Salaki mau ngopi ge meni diwobel-wobel ka salakina peda salakina loba duit kakang ngopi atuh ngopi. Giliran salaki teu geblek duit nyengsol sungutna. Salakina ngaguak nyai panjenengan kopi. Datang ti dapur lain nyieun ngajinjing termos. Gelas sendok gubrageun hareupeun salakina jieun ku sia ulah manja sia eueuh pagawean molor ngopi ngajajah ka aing tah termos tah gelas tah sendok tah gulana tah cek salakina kopina mana kerok beuheung sia astagfirullahaladzim rek modaran salaki jadinya duh daki atuh aya awewe kitu aya cekek bareng-bareng soalnya kalau bawa duit temen manja ngomongnya dicadel-cadel kakak iya entan entit salah kena pusing Aisyah ngomong naon
ujung tanah tentit beda salaki loba duit iya tanah tentit naon sian tanah tentit iya bujal atel saeutik atel bujal ge bebeja ka salaki hayang digerok garok ku salaki ya Allah jadi orang mah jujur butuh doa duit sia ya Imam Syiri bingung mikiran biaya kumaha lamun ribuan Islam datang tadi beda harga atuh cai-cai mah kudu aya kadeng eta pangarentesna Imam Syiri paniatanana Imam Syiri ku hiji raja anu kacida beungharna eta raja aya di Irak di kota besar ketiga setelah Baghdad, Basrah, Irbil. Di Irbil dipimpin ku hiji raja beunghar. Ngaran eta raja Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin. Manggil ka Imam Syiri, bener anjeun boga ide kieu, jangan bagitkeun Islam ku macakeun tarikh Nabi muludan, bener. Terus kunaon atuh teu dijadikeun? Ayeuna pikiran raja lamun ribuan Islam datang ka dieu sanu nyuguhanana eta masalahna. Kirang bara dibere dahar atuh cai-cai we mah kudu aya kadaharan naon bae kudu aya cek eta raja atuh eta masalahna mangges tong dipikiran ulah nu tanggung jawab kabeh tugas anjeun ngondang umat Islam ribuan Islam datang sekali muludan eta raja mencit ontana 500 unta mencit kambingna 15.000 kambing mencit sapi 10.000 sapi tetanggung batu rajaban muludan model kitu orang muludan boro-boro nyumbang onta lagi eueuh aya kotok hiji gede gebahkeun sieun ka panitia panitia na care meureunna aya nu nitah we ka anakna neuleuh panitia mau proposal muludan tutupkeun panto tutupkeun panto cek anakna kunaon mah itu panitia muludan pasti teu sarap cicing sia dihareup lamun aya mah bejakeun can balik terus mah pelit ngabohong dobel dosa awewe tah anaknya jadi satpam hareupeun imah panitia datang assalamualaikum ceng maya nya budak leutik jujur teu bisa bohong ngabuak eta budak ngajawab cek emah ge can balik panitia reueuh cek iraha ceng bias berarti maya aya di jero inuna keur nyamoni kolong kursi juburna nongtot kadeuleuh panto imahna dibuka ku anakna mama panitia teh atuh indungna reuwas panitia neuleuh amu taua atuh sia moal nyumbang mah mal nyumbang we kudu susulumputan kitu geus kanyahoan kan isin bari masyarakat duit amek-amekan nyumbang aing nyumbang muludan daripada aing diciriang di lemur ieu umumkeun jumaah tah aing miluan muludan 5.000 astagfirullah 5.000 hang diumumkeun jumaah eta kudu cekek logor no gitu subhanallah maka terjadilah perayaan Maulid Nabi pertama kali tujuan membangkitkan umat Islam pikeun jihad ngarebut Baitul Muqaddas saberes di Irbil Mesir nurutan terjadilah perayaan Maulid Nabi besar-besaran di Mesir. Satu riwayat mengatakan 7 hari 7 malam di Mesir muludanana. Dengan cara apa? Dengan cara membacakan burdah, membacakan berjanji, sehingga muncullah ulama ahli tarikh, ulama ahli syair bernama Syekh Ja'far Al-Barjanji. Dibakar semangat umat Islam. Panitia nasaha di Mesir. Panitianya adalah Salahuddin Al-Ayyubi, salah seorang panglima Mesir, keturunan darah Kurdi. Kucara ngayakeun eta maca burdah berjanji kan nepi berjanji ka urangnya sok dibaca sok papan baheula mah rame musala deui doang bale rombeng baheula mah tina bilik panggung baheula mah musala can aya listrik cangan aya ku lentera baheula mah bener teh Pak ke zaman leutik urang nyaksian baheula aya speaker aya toana di luhur tangkal jambu geus gepeng digantung make setrum tagengan setrum nah aki cas aki nu pasegi 4 gini daweuh listrik aki we setrumna eta mik aya ngale nu kieu mik na lain speaker salon buleut gini bungkus ku lawon beungeut ku karet mereka baseuh da berbagai macam dejigong tertampung
Tapi haneuteuh malam Jumaah budak lalaki jeung bapak-bapak di jero musala di maghrib mereka isya hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin aba'ahul amjada sauna li ismihi tarakus sifah falam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummihi baheula saratun saranurun nubuwati fi asariri gurarihimul bahiyah ngaku cinta Nabi tuh bau jeung berjanji ketinggalan zaman ih sallu alaih tadi telok marana cabar janji urang di mah nya oh saradun saradurun nubuwati bi asariri gurarihimul bahiyah wa badra badruhu fi jabin jaddihi abdil muttalib wa banihi abdillah addirillahumma qabrahul karim بعرف سدي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم baheula mah haneuteuh bari musala reon nu maca bar janji rame imah ge rareon tina bilik doang bali rombeng dicangan ku lentera malam Jumaah nu geusieunana ahli ibadah haneuteuh baheula mah malam Jumaah kudu ibadah imah belah ditu kadenge ti maghrib mereka isya yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim imah belah ditu ti maghrib mereka isya bismillahirrahmanirrahim tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir imah belah ditu kadenge la ilaha illallah la ilaha illallah baheula musalla bari reo doge mahalul qiyam kadenge eta berjanji ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika haneuteuh malam Jumaah baheula ayeuna imah geus galede imah geus cararaang ti maghrib nepi ka isya naon nu kadenge malam Jumaah jawab surah juring ge nama nu kadenge imah belah ditu blang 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 tebak tung ting tung tung batur eling ngiriman doa yasin ka ahli kubur ngirim jaipong imah belah ditu kadenge RCTI nu disetel imah belah ditu Indosiar Akademi dua poe aing latihan eta ya Allah atuh nu datang ka imah lain malaikat rahmat juri nu datang tentu rasa imah tengah peuting kasurupan kabeh lebok jika reling atuh euy geus muludan mah euy geura ondang malaikat rahmat eta ka imah kunaon nawwiru buyutakum bis-shalah wa qiraatil Qur'an bere cahaya eta imah ku loba maca shalawat loba maca Al-Quran masjid pagede-gede zaman ayeuna pamewah-mewah masjid tapi malam Jumaah susah neangan peserta marhabah bener aki-aki we tiluan daripada libur di masjid geus bara rongkok aki-aki ya Nabi salam alaikum ya Rasul salam alaikum nu hiji marhabah nu hiji batuk backing vokalna eta nu hiji molor na tembok nu aktif mah eta we hiji ya Nabi salam alaikum ya Rasul sakitu teh bari ngadu
jeung tetangga masjid eta imah teu mikir hayo nya teh lagu lagu Sunda atuh kadenge lagu Sunda ku aki-aki di masjid kahartieun keur marahaba tah aki-aki ngadenge lagu Sunda jangan di dieu atuh eureun aki-aki marahaba samaruk titah eureun beureunan geus nepi ka dieu atuh ditutupkeun bar janjina ku aki-aki carita cinta nu urang segeruk aki-aki mararewek di mushola da inget ka pamajikan geus paraeh kabeh nyi ka kidul berapa aki-aki lalu padang ka kidul nyi ka kalen kulon wetan moal nyarang aki-aki sing haruleng di jalan ya lu bener kamana lumpat geus teu aya kakaitan antara urang duaan lain anjeun lain engkang urang geus lain-laina lain ulah tuh cek aing ge urang dieu nu ngamimitian tang di inna lillahi wa inna ilaihi kiamat teh datang di pengajian rutinan teh latihan nyanyi heula we sia mameurina masjid pamewah-mewah pagede-gede malam Jumaah susah neangan peserta marhaba boro-boro saminggu sekali tiap malam Jumaah unggal peuting unggal magrib meuneu hese neangan peserta wiridan. Assalamualaikum gajeleng lalu nyit tinggal imam di mushola sorangan untung aya baturna jadi opatan kohkol bedug kurung dedes 4 sekawan ya Allah tuh jelema aya geus teu betah diuk di masjid ting DKM salah meuli sajadah heueuh sajadah ayeuna mah make beling karena jubur teh nojos renyem atuh heueuh sajadah ayeuna mah dipake sujud teu geunah sajadah ayeuna mah make per hulu teh meuni mentah tungtang ya Allah ciga tuh DKM ke meuli sajadah teh nu make power blue make aibon dipake sujud rapat hulu teh hudang-hudang gawean ayeuna mah gitu tah kepala ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah bangkitlah Islam di Mesir beres di Mesir dari kaya keendai perayaan di Damsyik saha panitiana Syekh Nuruddin Zanki mampu kembali membangkitkan semangat Islam geus ngahiji deui Islam jadi kekuatan seluruh singa-singa padang pasir kumpul rek milih saha nu pantes jadi panglima perang Islam ternyata Salahuddin Al-Ayyubi terpilih menjadi panglima perang di bawah komando Salahuddin berangkat umat Islam ke Palestina ngusir Inggris merebut kembali Baitul Muqaddas dan berhasillah umat Islam para perang salib kedua Islam berhasil di bawah komando Salahuddin Al-Ayyubi hasil muludan itu hasil muludan Islam bisa merebut di Baitul Muqaddas alhamdulillah hiji sejarah eta nu kadua sabada tina sejarah jeung makna peringatan Asep naon babak nu kadua tina ieu muludan urang wauhan deui saha nabi nu diperingati ku urang pan tadi oge mah diinget-inget teh supaya tambah cinta ka nabi bejakeun atuh Asep saha Nabi Muhammad teh nu diperingati ku urang Nabi Muhammad teh Rasulullah nabi Allah terakhir teh di nabi sabada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta teh hiji-hijina jalmi anu paling sempur setuju mana Asep tanda kesempurnaan Nabi tanda kesempurnaan Kangjeng Nabi can didohirkeun ku Allah ka dunia can dilahirkeun ka dunia tapi geus terkenal namina ya hebatna Rasulullah teh hebat can lahir ka dunia tapi ngaran geus terkenal beda jeung urang urang mah dikenal teh sanggeus lahir anak kecil lalaki awewe lalaki saya ngaranna si Yanwar gini Yanwar kan Januari lahirna itu masih Novianti dan November lahirna nu Adinata masih Desi dan Desember lahirna nu hiji masih Oktaviani dan Oktober menu itu masih Febrianti dan Februari
eta nu gede eta mah Maret atau bulan Maret. Oh, berarti Maret bulan Maret lah ya. Urang mah terkenal teh sanggeus lah Rasul belum lahir tapi sudah terkenal. Maaf Bu Pak, sancan Allah nyiptakeun makhlukna naon nu ti payun ku Allah dicipta. Yang paling pertama Allah ciptakan adalah nur, cahaya. Eta nu pangpayun ku Allah cipta. Sabada Allah nyiptakeun nur, Allah ngadawuh khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad. Heh cahaya, heh nur, kaulah nyiptakeun anjeun jeung kaulah mere ngaran ka anjeun ku ngaran Muhammad. Beres Allah nyiptakeun nur Rasulullah, baru Allah menciptakan aras, lauhil mahfud, nyiptakeun kolam tina nurna Kangjeng Nabi Muhammad. Bahkan ketika nyiptakeun kolam, Allah ngadauh ka kolam, "Uktub." Heh kolam, tulis panjeun. Cek kolam nulis naon abdi Gusti, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi gelar ka dunia ngaran geus dicipta ti payun. Subhanallah. Nabi Nuh geus nyahoeun saha nabi terakhir. Ketika Nabi Nuh diutus ku Allah pikeun ngancurkeun hiji raja dolim di zaman Nabi Nuh ngaranna Daromsil bin Pumel. Naon kadoliman si Daromsil? Kadoliman si Daromsil cikal bakal ayana perjudian. Harta dijieunkeun tarohan judi nepi ka beak harta anak jeung pamajikan dijieunkeun tarohan. Kesel Nabi Nuh aya ngabombardir kadoliman si Daromsil ngan teu kuat. Nabi Nuh salapan urang santrina aya Daromsil leuwih ti 200 tentarana. Malaikat sumping ka Nabi Nuh, "Nuh, entong sieun hancurkeun si Daromsil." Nya kumaha ngancurkeunana ieu kami salapan urang Daromsil 200 leuwih. Cek eta malaikat memeh berangkat Nabi Allah Nuh perang buka heula leungeun katuhu anjeun. Tingali eta dadam paleungeun katuhu aya naon. Dibuka dadam paleungeun katuhu Nabi Nuh aya doa, aya huruf Arab dibaca ku Nabi Nuh, "Ilahi as'aluka an tansurani binuri Muhammad." Protes Nabi Nuh, "Ya malaikat Rabbi, ieu teh salah nadam paleungeun kaula aya nur Muhammad. Muhammad teh ngaran malaikat muqarrabin apa ngaran malaikat rohaniyun?" Cek malaikatna Allah, "Eta Muhammad Nabiullah Nuh lain ngaran malaikat muqarrabin, lain rohaniyun, tapi calon jalmi pilihan Allah nu bakal jadi nabi rasul terakhir anu bakal mimpin umat akhir zaman." Ngajerit maratan langit ngojak maratan jagat Nabi Nuh minta ka Allah, "Ya Rabbi, panjangkeun umur kaula hayang jadi umatna." Seorang pangkat nabi, seorang pangkat ulul ajmi Nabi Nuh alaihi salam cerik minta ka Allah hayang panjang umur, hayang jadi umat Nabi Muhammad. Untung jasa urang mah euy geus diakui. Alhamdulillah. Lain sakada di dunia jeung di akhirat urang hayang digero ku Nabi, hayang aya di payuneun Nabi. Amin. Makana ieu ngagungkeun Nabi poe ieu sing jadi saksi di poe kiamat. Amin ya Allah ya Rabbal. Tadina sieun Nabi Nuh salapan urang berangkat ajur Daromsil jeung perjudianana nyeplos ka Banten. Si Daromsil incuan di Banten saha si Togel cicing sia cicing eta Togel tah incuna Daromsil. Jadi Togel binatang yang terpanjang di dunia, huluna aya di Singapura, buntutna aya di Cisarap. Sabab harita nu diteangan Togel nyaeta buntutna, huluna mah di Singapura. Ngadadak araredan jelema gara-gara Togel. Tekopneul bangkong budug liwat di kerok. Modar bangkongna. Cek bangkong baro-baro aing nyieun angka, aingna modar mantep. Tembok makam di kerok. Zaman Togel harita makam arasup angin. Nu gempeng barareuh-barareuh. Teu meunang keneh wae. Datang nama ka kiai. Assalamualaikum kiai. Hanon ceng. Lah sakali-kali mah teu haram kiai meureunan. Naon sia ngomong? Ya bejaan kiai, kira-kira na peuting ayeuna sabaraha nu kaluar.
Kiai nafsu ditanya togel nyokot sendal Kiai dibabet tukang togel kena karena semua tebareng ketihan udah ngambek tukang togel malah sendal Kiai dicokot di dulu handapna nomor 42 sendal Kiai geus neuleuh nomor cek tukang togel Kiai nuhun informasina assalamualaikum Kiai ngahuleng beda can nyambung eta Kiai kena nomor sendalna pentingna dipasangan 42 isuk-isuk tembus narik 400.000 tukang togel nyakal duit nusa belah nyakal bibir sumut baru aing gara-gara menang gara-gara sendal Kiai berarti aing kudu nganuhunkeun datang deui ka Kiai bae nyakal sumut assalamualaikum cek Kiai sia deui wae yang dibabet deui cek tukang togel ulah ayeuna Kiai nu kamari bareuhkeun ieu nya atuh sia rek naon ka dieu nganuhunkeun naon kan kamari dibabet sendal Kiai laju nah sendal Kiai di dulu handapna kukula nomor 42 nah penting kukula dipasangan bijil pisan kula narik 400.000 ieu buat Kiai 200.000 nganuhunkeun kula cek Kiai atuh nuhun ieu meunang mah lah si goblok eta jadi Kiai ge ngiring edan eta aya di naon ieu teh di Wanasalam nu kitu aya ustad nu kitu di Wanasalam aya eueuhnya Pak suudon eueuhnya eueuh nu ngaku nu jelas Rasulullah can lahir ngaran gester mana deui Asep tanda kasampurnaan Nabi ketika dilahirkan beda jeung urang Rasul ngobrol dengan para sahabat di majelisna sahabatna ros akhbirna an nafsika ya Rasulullah tolong ceritakan ya Rasulullah tentang kejadian kelahiranmu Rasul senyum sahabat kau lagi nguping ti umi kaula kumaha cek umi salira ya Rasulullah cek umi kaula kieu waktu kaula dilahirkan ra'at ummihi waladat bi ka'annahu nuran adaat kusurur rum wasyam Umi Aminah ningali waktu kalau dilahirkan malam Senin 12 Rabiul Awal Mekah keur poek ngadadak caang sabab eta cahaya bijil tina wajah kaula jeung eta cahaya tembus ka negara Romawi sampai ka negara Syam Rasulullah makanya cek Abi Hurairah yuswana geus 10 tahun ketika Rasul lahir geus hideung budak lalaki eta Abi Hurairah begitu dari caang tengah peting ngadadak panon poe bijil cek Abi Hurairah kasyamsi tajri fi wajhihi bagaikan matahari yang sedang berjalan di wajahnya Rasulullah makanya diabadikan ku Syekh Ja'far Al-Barjanji ayat tukilana berjanji wa muhayyal kasyamsi minka mudiun asfarat anhu lailatun gharra bagaikan matahari yang membelah gelapnya Mekah poek jadi terang benderang sabab Rasul lahir mawa cahaya mangih deui moal nu kitu ngadadak lahir tengah peuting poek jadi cang salelembur aya deui moal mangih deui kan ukur nabi hiji-hijina aya ge di Karawang mati balik tatangga aing cek ijah ngalahirkeun tengah peuting keur cang listrik pas pareu kabalik eta mah minan nur ila dulumat eta tina cang jadi poek hulu orok geus nongton rek bijil bidan geus kolot eta bidan senior atuh salah kecil ijah gigireun bidan ngabantuan begitu pareum listrik bidan rumpur rampan yang hulu orok da poe ngarampa kabablasan ka gigir teuing geuk salah nyekek nah bidan reuas salah kecil ijah ngagoak cek bidan gara-gara pareum listrik hulu orok jadi ngaleutikan atuh salah kecil ijah gogoakan bu bidan ih geli ya malain hulu orok lain naon atuh ceng ieu mah hulu kobra orok jabri kecekek iya amit-amit uyuhan teu macok bidan ih lain nyengir nunung tati yayah mah dengekeun aci mikir sia bejakeun ka anak euceuk nu parawan bejakeun ulah ulin penting-penting teuing cek si Asep Bubarok ayeuna penting-penting loba orang lalian sekali macok kebel bareuna parawan kudu eling ieu jaman geus tiguling bukti ayeuna loba maling sela-sela samping
khususna ka kaum istri hirup teh sing hati-hati sabab di zaman kiwari loba maling liang ceuli model jalma akhir zaman geus poho ka pangeran lamun hayang ngapamajikan tinggal ngajingjing di jalan dibawa ke panginepan sebuting ucing-ucingan kawin karak 5 bulan geus ngais orok huntuan. Oh siala mun geus terjadi gitu indung wirang bapak wirang kiai satatangga salelembur tungtuna kabeh kabagean warirang bau warirang teh maka lamun di hiji imah aya nu jinah pek diantep teu digerebeg teu diusir maaf 40 suhunan ka kulon kawetan ka kaler ka kidul kabeh kabagean dosana satu makan nangka semua kena getahnya. Hati-hati makanya lamun Allah geus nurunkeun teguran berupa bencana musibah teu pilih kasih kabeh kabagean salah kaprah jelema dielingan ku kiai ngalawan masing-masing kiai kula doraka ge moal ngarugikeun batur ieu ceuk saha teu ngarugikeun batur datang mah bencana kabeh rugi nya nu jinah mah aceng nu judi sia anu maksiat sia nu mabok sia tapi ketika Allah mere teguran berupa bencana lain sia we nu pae jelema nu teu nya naon-naon kabagian akibatna can pernah ya musibah musyawarah can pernah sungan cek tsunami ngobrol di tengah laut memeh ka darat kalau mun neureuh imah kiai liwat teu bisa imah kiai ge beak disikat ku tsunami untung kiaina salamat naik tangkal kalapa pakai kolor tak kiai udah samping nangis ke bawah tsunami ti heula untung kolor page coba lamun kolorna blogor ka bawah ku tsunami ripuh tak kiai nangkota tangkal kalapa atuh beorek di kamana hiberna eta ripuh jaba hese manu kiai nangis ngarti eta mah hese neangan kurung cicing ini kos nu ngarti bae hese datang mah teguran kabeh kabage nanti masing-masing kiai ngeunah sia ngajak masing-masing ka kiai kiai tadi dibutuhkeun waktu na kararepetan mas anu pae mah kiai nu diteang bener teu nu ngamandian mayit nu ngaboehan nu nyolatan nu ngadoakeun nu ngagotong tolol goblok nyiksa sia sorojo merkosa kiai tinggal mandian, nyolatan, ngaboehan, ngagotong kiai, atuh salaki sia nu ngagotong. Bahaya kiai ngatong-gotong mayit mitil gawean ku kiai nepi ka nguburkeun. Rek pacatalkin, eueuh nu maca. Da kiai na leungit ka kubur kiaina. Da geus capek milunyung sampai eta kiai. Ai sia nu ngagotong mah hansip RT, eta nu ngagotong. Ngagotong, iyang ngeunah wae. Nu nalkinan nu adanan nu nguburkeun nu kakubur sia mah dendam ka kiai ya Allah ngajak masing-masing kiai ngeunah wae sia ngajak masing-masing coba lamun kiai na dendam sia pek anu pae cek kiai masing-masing ripuh sia aya kira aku mayit di mana lelep-lelep ka balong loh mun anakna beunghar cek anakna kreatif geus daripada anu ngamandian mayit abah daripada bau bangke ieu taekeun kana mobil bawa ka mana steam mayit di steam sakalian seuseuh hulu mayit giles lapna teu make anu kanebo tereh garing geus garing make kiet herang beungeut mayit ulah dikuburkeun ulah bawa ka showroom siap ngiridit mayit tolol butuh sia ku kiai bu untuk pantas loba musibah di Indonesia sabab geus loba jelema teu malire kana teguran-teguran Allah sararombong teuing ka Allah bener tak teu salah cek Sarif Hidayatullah dina hiji waktu Indonesia moal eureun ditegur ku bencana lamun ngondang nangis hararaya sah nu ngondang bencana Syekh cek murid-muridna hiji di mana di Indonesia geus loba jelema sombong ka Allah ngangkat beas mah 2 karung kadugaeun ngangkat besi 50 kilo kadugaeun tapi loba jelema teu kuat ngangkat leungeun teu kudu mawa besi teu kudu mawa beas 2 karung ngan ukur mawa kalimat Allahu Akbar lohor 4 asar 4 magrib 3 isya 4 subuh 2
engke geus loba jelema teu kuateun. Bener? Allahu akbar, Allahu akbar. Anu kur ngucapkeun alhamdulillah. Waktu teh geus nepi, umur teh kalohor, diceluk deui macul sugan tarik mantong. Subhanallah, cek malaikat ngajebak aing ieu mah. Subhanallah. Berat leungeun. Padahal teu kudu mamoanan ukur mawa kalimat Allahu akbar. Sadai saya nu ngondang bencana di mana di Indonesia geus loba pemimpin sarakah. Geus teu mikirkeun rakyatna, ayeuna mah pemimpin mikirkeun kana organisasi jeung partaina. Leres? Ke rakyat kadengke oge. Maaf. Silahkan aya rancangan undang-undang RUU Omnibus Law. Bus lain bus lah. Omnibus Law. Lamun eta RUU Omnibus Law Cipta Kerja nguntungkeun ka rakyat Indonesia, mantak ngamaslahatkeun rakyat Indonesia, ngamaslahatkeun ka umat Islam di Indonesia, henteu nyekek ka rakyat di Indonesia, henteu ngarugikeun ka umat Islam. Lamun ditadatangan eta RUU berarti jadi amal soleh, jariah amal soleh anggota dewan jeung presiden, ganjaranana nepi ka paehna ke ngocor terus. Tapi lamun RUU eusina ngagencet rakyat Indonesia, nyangsarakeun rakyat Indonesia, ngancurkeun Islam. Hati-hati, anu nyieun jeung nu nandatangan jeung nu setuju, nu ngadukung, nepi ka paehna eta sarua jeung jariah dosa, nepi ka paeh dosana ngalir terus. Tinggal pilih. Lamun ngamaslahatkeun ka rakyat Indonesia terutama umat Islam jadi jariah amal soleh, sok rajan geus parareh ngocor ganjaranana. Tapi lamun eta rancangan undang-undang ngarugikeun rakyat Indonesia, mikeunan perusahaan ka orang-orang luar negeri, tanah bebas dijualan ke orang luar negeri, sehingga Indonesia jadi pribumi, tadina pribumi jadi penonton. Hati-hati. Lamun geus terjadi kayak aturan di dia geus beuli ku Amerika, dibeli ku Jerman, dibeli ku Korea, dibeli ku Cina. Engke urang tatangga asli di dia ye teu meunang ngayakeun muludan rajaban sabab ngaganggu karena suasana toleransi. Sabab nu sabelah geus jadi orang Cina kabeh. Teu meunang muludan. Sabab ngaganggu nu di ieu keunana HAM, hak asasi manusia jeung toleransi antar beragama. Hariwang sim goreng tanah geus sapala 80 tahun teu bisa nepi ka 7 turunan. Ya, inju buyut sia teu bogeun taneuh. Sia di mana molor. Leuweung na geus dibeuli ku si engko. Kurang derek ka mana lupa ka laut we heueuh jeung maturan hiu di ditu. Makanya boga sawah kebon sakotak 2 kotak mah euy tong dijual lah. Keur anak incu urang ge parareh dikuburkeun di mana. Ari uang taneuhna geus milik batur, mayit pae diantepkeun ek dikuburkeun teu boga taneuh teu boga lahan, teu geus dibeli ku batur. Piraku mayit umat Islam dibeleuman. Nauzubillah min dzalik subhanallah. Makana lamun yang sarakeun umat Islam ngancurkeun rakyat Indonesia eta sarua jeung jariah dosa, sok sanajan maranehanan geus pararaeh eta nu nandatanganna, hati-hati bakal ngalir terus ka kuburanana eta dosana. Tinggal pilih bae kasalamatan dunia jeung akhiratna. Mudah-mudahan sing saroleh pamimpin ulang. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Sadaya saya ngondang bencana di Indonesia loba jelema geus ngahina ka pawaris Rasulullah. Saha para ulama para habaib geus diledek geus dihina. Lamun geus loba nu ngahina ka ulama-ulama Allah, hati-hati musibah teguran ku Allah didatang-datangkeun. Sadaya saya ngondang bencana di Indonesia geus loba jelema umat Islam resep nyarieun masjid tapi emung ngareusian. Enyen mah keren-keren nepi ka dae papanasan mentan jariah di jalan. Masjid geus dibangun eta nu menta jariah eueuh ka masjid-masjid. Keur pindah menan menta jariahna di Papua nu gini gitu. Ya Allah, sadaya saya nu ngondang bencana di Indonesia geus loba umat Islam ngaraku iman tapi resep ngasupkeun barang-barang riba kana jero beuteungna. Awas hati-hati. Makana pentah
disindir ku Bang Haji Roma Iraha. Hah? Oh Irama. Eta favorit aing baheula Roma Irama. Aing keur digobong sok kabur aing keur ngaji, lamun di tetangga lembur aya layar tancap. Oh film layar tancap di sawah geuning baheula aing keur leutik sok kabur di pasantren. Kabur ge aing mah nyusul anak guru, da anak guru ti heula lalajo. Atuh keamanan aing mah anak guru kudu dijaga, aing beuki ongkoh. Layar tancap. Film judulnya teh jauh ti dono, beri prima, advent bangun, nyi blorong, terus nyi roro kidul, terus soneta. Nah, tuh aing pangrajin harita. Mutolaah aing. Apal kitab na aing eta mah. Eta teh karangan Diki Julkarnain. Tah, film Oma nu rame, giliran film Oma surah, jagoan datang. Asal Oma we bijil filmna. Jeng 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 jeng. Cicing kadenge keneh ku aing eta baheula. Eta musik di mana Oma rek datang naik kuda Oma. Na tonggongna gitar. Jeng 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 jeng. Pernah jadi Nyi Roro Kidul aja. Wah. Salah nyetel musik sia Kak. Jadi tina Oma kana Nyi Roro Kidul. Jeng. Datang kuda, Oma naik kuda. Tumpak. Jeng. Sarana oneta. Aing. Astagfirullahaladzim geus kelecehan sia. Ya, denge. Aing penting di Balaraja ngaji nyaritakeun eta sora naon Pak Bu? Sora Haja Sepu Barok, niru sora kuda. Ngeunah ngajawabna. Aya di dieu sora naon kuda. Dendam. Keun baik dicirian ini. Jeng. Peruntak. Sok sia nyebut kuda deh kan. Oma ditembak. Kena karena sukuna getihan diusap ku Oma. Astagfirullahaladzim. Sungguh kau terlalu. Aku yakin satu saat akan ada balasannya. Assalamualaikum. Oma jeung penjahat ge assalamualaikum wae. Soleh Oma teh. Oma lubat itu. Kudana eureun da aya bikang nyabrang. Ditanya ke Oma, kau gah itu Rika? Mimin. Oh, Mimin. Ternyata aku salah Mimin. Terima kasih Mimin. Assalamualaikum. Wes Oma. Oma didatangan semah jamaahna ka imahna. Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Bang Haji? Alhamdulillah. Indonesia banyak musibah Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Gara-gara siapa Bang Haji? Baik, kita simak syair berikut ini. Jadi Oma malamun aya musibah nyieun lagu wae eta mah. Loba musibah yo gara-gara saha dibahas make syair. Kunaon loba musibah cek Oma kieu. Itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Loba jelema geus poho ka Gusti Allah. Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa. Loba pemimpin sarakah, benar? Di zaman sekarang eta ciri Oma dengekeun heula lamun Oma nyanyi ujungna meriang ngagebreuk kitu aja. Banyak orang Islam yang tak sembahyang, betul, tilok tahlilan, ngaharamkeun muludan, ngaharamkeun rajaban, berjamaah oge ngan kurduaan. Lamun geus nginjem duit,
nang jadi gadinya dinya eta lagu ka tukang kiredit atawa karen tenir nginjemna 1 juta ngembalikan 2 juta pajarkeun mah ngomongna nulungan padahal mah nyiksa riba haram cicing sia Bang Emok cicing sia beda curi aing Bang Esap jadi pantas musibah teureun-eureun hiji geus loba jelema sombong ka Gusti 2 geus loba pemimpin sarakah keur memehna wungkul naik nu dipake politik nempo kanu laleutik tapi geus cicing di luhur di kosi goyang nu dipakena politik nipu kanu laleutik nu nabeuh-nabeuh nu ngampar-ngampar nu seubeuh-seubeuh ka kitu bantuan atuh Jawa Barat, Jawa Barat, Jawa Timur, Jawa Timur, nu malarat tetep malarat, tila luhur beuki makmur, bener. Listrik neon teh kuda di kadutan, ngarti teh ibu? Sarua. Listrik neon teh kuda di kadutan, rakyat detik kelaparan teu naon-naon, nu penting beteung abah, beteung ibu, di laluhur ngagerendutan. Teu kitu kabeh Asep aya nu jujur anu saroleh anu sok resep ngabangun wilayahna ulah dicap goreng kabeh anggur doakeun bisa anu keur mengkol tina aturan Allah doakeun sing buru-buru bareunang hidayah taufik ti Allah Subhanahu wa taala isin geus 74 tahun merdeka keur aku masih kana loba nu sangsara da Indonesia teh beunghar matak Belanda datang ka dieu baheula Jepang datang Portugis datang hayang nguasai Indonesia babeunghar Indonesia teh hayang naon di Indonesia aya di negara batur teh boga di Indonesia aya ku subur-suburna aneka tambang aya, minyak gas bumi aya, timah berlian aya di Indonesia, emas panglobana di Indonesia, Gunung Pongkor, Bogor, Ciemas, Jampang di Banten aya, ayeuna dideteksi di aya 118 gunung di Kalimantan jeung Sulawesi mengandung emas. Ku beungharna Indonesia. Bahkan kamari di Bogor anu menang emas 60 kilo, begitu ditimbang di kilo lucak tina kiloanana. Emas bejo ke dagang bakso direnceng langsung. Sakitu teh adina can lanceukna 2 ton malanceukna mah gede berkahna Indonesia Mas Marno teu gede ku beungharna Indonesia tapi konon teu mampu mensejahterakan rakyat pan loba teuing maling di luhurna harta-harta Indonesia diakutan ke luar negeri lain jang rakyat buktina mah kalakah jang batur ya Allah ulah nepi ka kitu sabab Indonesia moal nangtung Indonesia moal merdeka lamun teu dikumbah ku getih para ulama baheula bisa merdeka teh sabab getih ulama nu ngumbahna itu getih para santri maaf Bu Indonesia can boga ngaran baheula masih kena negara-negara bagian kerajaan maaf can aya TNI Polri can aya merah putih can aya Garuda Pancasila can aya anu geus aya naon baheula di urang di dieu pasantren kobong madrasah musola eta nu geus aya ti mantak santri baheula lamun penting ngalogat kitab lamun berang nyeketan bambu runcing pikeun terang baheula santri tak moal nangtung Indonesia lamun teu ditebus ku getih para ulama para kiai para santri baheula saha nu mere warna merah putih bendera urang ulama cucuna Kangjeng Nabi Masya Allah Al Habib Idrus Salim Al Jufri anu lahir di Tarim Yaman hijrah ke Indonesia di mana? Di Palu, Sulawesi Tengah. Anjeunna mah santrena bareng sareng saha Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Bahkan Hasyim Asy'ari teh lanceuk kelasna di pasantren, lanceuk kelas Habib Idrus Salim. Eta Habib Idrus Salim ngimpi dina hiji sarena didatangan Gusti Rasulullah saur Kangjeng Rasul, "Hai Idrus Salim, lamun negara ieu merdeka, bere bendera kebanggaanana beureum jeung bodas." Eta pesan ku Habib Idrus disampaikan ke Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Ku Hasyim Asy'ari disampaikan ke Bung Karno ketika Muktamar NU tahun 1837. Maka diterimalah oleh Bung Karno bendera kita adalah merah dan putih. Usul pesan di Kangjeng Nabi Muhammad nu disampaikan ka incuna ka Habib Idrus Salim Al Jufri. Garuda Pancasila jadi lambang negara menang saha? Ya Allah menang dzurriyyah Nabi Sayyid Hamid Al-Qadri
anu jadi Sultan Pontianak kedua Kalimantan. Rancangan Garuda beliau yang membuat jadi lambang negara. Subhanallah. Tapi Bung Karno yang proklamasi milih tanggal baraha datang ke Habib Ali Al-Habsyi Kuitang. Habib proklamasi kudu tanggal baraha cek Habib Ali tanggal 17 sabab eta angka keramat 17 teu bisa dijauhkeun jeung jumlah rakaat umat Islam sampai sapeting 5 waktu salat. Oke 17 adalah diturunkan ayat Quran pakai eta. Cek Bung Karno bagus saya pakai 17 Agustus. Menang Habib usulan ti ulama ti kiai. Rek proklamasi Bung Karno bingung sanu ngibarkeun bendera, datanglah seorang tentara berpangkat sersan bernama H. Mutahar. Cek H. Mutahar, Bung, saya sudah siapkan pasukan. Pasukan apa? Pengibar bendera. Saya bikin pengibar bendera. Berarti anu nyieun pas Kibra, pasukan pengibar bendera anu nepi ka ayeuna dipake ayeuna di istana adalah seorang dzurriyyah Nabi, seorang cucu Nabi bernama Al-Habib Husain bin Ahmad bin Husain bin Ahmad bin Husain Al-Mutahhar. Jadi H. Mutahhar eta teh ngaran Habib Husain Al-Mutahhar. Ngan ditulisna H. Mutahhar. Wafatna dina pangkat mayor tentara. Dzurriyyah Nabi eta. Bahkan jaga bangkitkan semangat jiwa juang merdeka Indonesia. H. Mutahhar nyiptakeun lagu jaga bangkitkan semangat para pejuang dengan lagu 17 Agustus 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Saanu nyiptakeun H. Mutahhar disumputkeun ku marehanana aslina padahal teh Habib Al-Habib Husain Al-Mutahhar. 7 bulan rek merdeka Habib Mutahhar nyieun lagu deui yang nyemangatkeun para pejuang dengan lagu himne syukur kemerdekaan. Dari yakin ku teguh hati ikhlasku penuh. Saha eta nu nyiptakeun padahal 7 bulan deui ka merdeka tapi geus nyiptakeun syukuran kemerdekaan. Ieu hebatna Habib H. Mutahhar Al-Habib Husain Al-Mutahhar. Makanya Indonesia teu bisa dijauhkeun jeung Islam, Indonesia teu bisa dijauhkeun jeung habaib, Indonesia teu bisa dijauhkeun jeung ulama, Indonesia teu bisa dijauhkeun jeung santri. Sabab nu nembus kemerdekaan ieu adalah darah-darah para ulama Islam mayoritas. Yuk urang jaga NKRI harga mati. Nyaah ku para perjuangan pengoban para pejuangan baheula. Urang mah tinggal neruskeun. Anu dilaluhun abe sing saroleh ulah mak teh ngarampog teh atuh. Deuleu nu dihadap engkak-engkakan kalaparan. Leres teh tetep doa mah ulah heureun doakeun para pengin urang sing saroleh. Amin. Anggota-anggota dewan sing saroleh. Amin. Supaya Indonesia kembali berkah. Musibah-musibah nu diturunkeun ku Allah diangkatan deui ku Allah sehingga Indonesia menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Sabab masih kena umat Islam nu cinta ka Nabi, inilah benteng. Lain Allah teu mampuheun ngajurkeun Indonesia sekaligus leungit. Sabab ningali peta mah lautan jeung daratan masih kena luas lautan. Lamun ditaekeun cai laut di Indonesia, pulau nu aya di Indonesia kabeh leungit. Bisaeun Allah. Ngan dituntut we ku tsunami saeutik-saeutik gunung sing beledak. Nah geuning teu sakaligus diajurkeunana aya keneh benteng. Saha bentengna ieu anu cinta ka Nabi. Lengkah bapak ibu ke pengajian itu kan lengkah istighfar. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Saur Allah. Allah mah ngajurkeun hiji negara sekaligus lamun eta negara masih kena aya jalma nu istighfar ka Allah. Tuh beres maghrib aya keneh nu wiridan nyekel tasbih bapak-bapak iktikaf nepi ka isya. Tuh di pasantren masih ada budak santri keur ngalogat kitab. Tuh di lembur masih aya keneh kiai ngelek kitab. Mapai ka majelis-majelis rutinan minggonan ngajarkeun ilmu ibadah. Salila masih kena aya eta moal hancur sekaligus sabab eta jara di benteng-bentengna Indonesia. Alhamdulillah. Makana bapak teh kudu syukuran ka kiai ka ustad ka santri nu ibadah teh eta geuning nu ngabelaanana eta. Urang teh numpang hirup kanu ibadah geuning. Seolah-olah numpang hirup kanu ibadah.
kudu syukuran kana ibadah teh alhamdulillah masih kene duek berjamaah aman kene euy alhamdulillah dari ini deh lo sakadar ngomong ya masih kene anu berjamaah sia mantau teu batur ngabring ke masjid kamarana kak lohor berjamaah oh nitipnya nitip sih eta atuh mungkin riuh gitu mata clear jelema kitu mah di akhirat neangan ganjaran teu kapangi-pangi dititipkeun bae sih eta awas eta pelanggaran-pelanggaran anu mantak jadi undangan Allah nurunkeun musibah urang tinggalkeun ku urang jauh-jauh supaya selamat dunia akhirat mudah-mudahan sing karengeng syafaah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakitu dalam cekap kecapean ulah ayeuna langsung peuting di daerah Ciomas Padarincang wongnya ayeuna di Padarincang terus enjing di Baros Serang Pasar tah cagat pila di dinya wonge enjing tadi ka daerah sanes Binoangan ieu Labuan terus ka Malimping deui ke Kang Haji Jahid alhamdulillah ya pun lanceuk di Tapos melalui anjeunana jadi orang Banten orang Rangkas teu kudu capek-capek ka Cikampek daftar teh aya lanceuk aing di Tapos sekali nyirian muludan kosongkeun Kang Haji 10 tanggal kitu geus miheulaan manehna 10 tanggal Malimping khusus nu usina mah 3 nu 7 lapur eueuh kemari batal pindah ka tahun hareup Kang Haji heuh aya nu teu diijinan ku pamarentah makana keun teu muludan tahun ieu Kang Haji muludan tahun hareup bae sing panjang umur saden asiat mangga teu masalah ya alhamdulillah Kang Haji Jahid beserta keluarga bari capek anjeunna balik ti Cianjur Pak balik ti Cianjur subuh sare karak 3 menit geus dihudangkeun deui abiur kakula beres ti dieu teh nepi ka tanggal 4 silih mulut meureunnan di Banten teh 5 silih mulut neme wilayah Tangerang Balaraja ka Bogor Sukabumi campur Jawa Barat sampai silih mulut akhir Jumadil Awal pertama tanggal hijina ka Brunei Darussalam lamun aya nu ngondang atuh keula can beres ieu ngomong mun aya nu ngondang aya nu ngondang nya sare bae di imah yang lain aing ka Brunei eueuh nu wau ngadon ngandon nyangsarakeun diri ulang huleung aing di ditu ih amit-amit dan sing sararehat sadayana hadir khususna dijaga diraksa ku Allah ditebihkeun tina balahi jeung wabah amin sehat walafiat bisa ibadah oke mudah-mudahan kum sadayana urang sing keng syafaahna Kanjeng Nabi Muhammad SAW sabadaya sim kuring bade ngeuring istirahat heula di bumi tadi teh di ditu hapunten mayunan sim kuring gen keluar hoyong reureuh heula kurang sare ya teh Bu Pak jeung kurang dahar ongko ulah kabubar kayak di dianya lamun can ditutup doa ku guru urang sadeko kasepuan sim kuring bade ngeuring istirahat lawe di bumi di ditu sakitu bae hadanallahu wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.